Alhamdulillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa ala umuri dunia wa din wa salatu wa salamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa amma ba'd. Setacana puja puji katul syukur hanya orang penyat kanika Allah Rabbul Ghafur oge teh teu hilap salawat sinaran salamna hayu urang cualimpahkeun ka baginda alam yakni habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge teh kapantun keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, tur insyaallah urang ngingkeun syafaatul uthman di yaumul jazaa. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Setacana tepangkeun nami abdi Yahya Rasadi di MA Nurussalam delegasi di penyampatan jam kelas anu kusim kuring dipeka hormat ketua pimpinan sinarang penanggung jawab audisi pemilihan putra muslim putri muslimah Kabupaten Bandung Barat mangga anu kusim kuring dipeka hormat ketua panitia pelaksanaan ketua panitia pelaksana oge teu hilap nu simkuring kahormat para dewan muri sinarang rekan-rekan simkuring anu mana mudah-mudahan sadayana dipasihan kelancaran dina ngajalankeun di acara amin ya Allah. Serta acana simkuring nyandap kana kategori pembacaan kitab kuning anu mana simkuring bade macakeun kitab Jurumiyah anu mana di sekarang Bu Syekh Son Haji nu kusimpuring bade dibahas caeta babul mubtada wal khabari tentang mubtada sinarang kabar urang langsung bae sataacana simkuring hapunteuna beri hayak pembacaan anu kirang atanapi anu lepat mohon di maklum sabab simkuring salah nage wajar daya daker diajar oge benar tak oge wajar daya mengajarkan tak kukirna hayu orang langsung kaya kana pembacaan kitab kuningan a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana wa nafa'ani bi ummi bi dini wa dunya akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Babul mubtada'i utawi iku bab buat mertelakeun mubtada wal khabari lan khabar. Al mubtada'u utawi mubtada iku huwa utawi mubtada iku alismun marfu isim kang dilepakeun. Al-ari kalian sepiakan al-awamili anil awamili saking piro-piro amil kang marintah alat diati kang bangsa alapan. Jadi menurut Syekh Son Haji dina kitab al-Jurumiyah mubtada teh nyaeta isim anu diropakan nyaeta isim marfu tea. Oke anu disepikan al-ari ta disepikan anil awamili tina pirang-pirang amil anu marintah anil awam milih alaf yati tina pirang-pirang amil bangsa lapan. Jadi maksudna isim anu diropakeun tur disepikeun tina amil bangsa lapan anu mana perlu kurang dikenyalkeun amil teh teh kabagi kana dua bagian hijina amil lafzi kadua amil maknawi tah dina ieu diterangkeun bahwa mubtada teh teu diropakeun ku amil lafzi tapi diropakeun anu mubtada nyaeta ku amil manawi anu mana amil manawi bisa disebut oge ku ibtidak naon ari ibtidak nyaeta ibtidak ibtidak teh wa huwa ma la yatalaqu bil lisan wa la yudraku bil ain bal yudraku bil jinani faqat anu hartosna nyaeta saperkara anu teu bisa ditinggal diucapkeun ku lisan teu bisa ditinggali ku panon balik tak nganung tiasa karasakeun urang katinggali ku panon hate unggul satrasna naon ari ngaran khabar nyaeta diterangkeun dina kitab Jurumiyah al khabaru huwa al ismu marfu al musnadu ilaihi
al khabaru wa al ismul marfu isim anu diropakeun sami isnan mubtada khabar oge nya eta isim anu diropakeun mung khabar mah nya eta al musnadu ilaihi anu disaranekeun kana mubtada maksudna disaranekeun di dieu teh di khabar mah moal aya tanpa ayana mubtada jadi khabar mubtada jeung khabar mah geus saling geus bebarengan sebab lamun di mana-mana aya mubtada pasti kapayuna bakal aya khabar contoh mubtada sareng khabar urang contohan bae nah saperti kan ayeuna di dia lakan jaidun jaidun ko imun tah lapat jaidun ieu teh termasukkeun kana mubtada jaidun ieu teh kalimah mubtada naon mangna mubtada sabab mun dilogatan mah di ieu teh aya logat utawi nyaeta logat utawi teh mun ceuk basa sunda mah ari ari jaidun tah utawi di ieu utawi teh mun ditarik ibarana jadi mubtada oke okay. Jaidun ieu teh kusabab mubtada jadi dibaca nah jaidun dibaca ropa ropa na nyata kudoma sabab ciri perlu oke okay, kurang ditengokkan ropa ciri na ilo ropa teh nyata ayah opat ilo ropa iya opat kahijina doma kedua mau ketiru empat mun tah ieu teh ciri hieroglopa aya opat nyata wau aya domah wau alif nun tah ieu mah di cirian irob di cirian aku doma anu mana doma teh nyata ciri aslia hiji ieu ciri aslia kana irob ropa tah lamun ieu tilu ieu ieu ciri niaga anu disebut ciri pengganti teh tah usahana sakitu ieu lapat jaidun jadi mubtada pasti di mana-mana aya mubtada pasti kapayuna aya khabar tah lapat kok imun ieu teh geus tuwuh jadi khabar dina mubtada anu mana khabar teh isi anu diropa teh ieu ropa ropa na kudoma jadi geus kamapun kurang salah ya di mana-mana aya mubtada pasti aya kapayuna pasti aya khabar tah ieu khabarna ieu teh logatan iku iku teh jadi khabar nah oke okay. Dina kitab Alfiyah dina bait ka 128 diterangkeun wal aslu fil akhbari antu akhra wa jawu wajul taqdim idla marra anu mana dina sarahna oge diterangkeun bahwa al aslu taqdimul mubtada wa ta'khirul khabar anu mana kudu dina saur alfiyah bait ka 128 kudu ngahulakeun mubtada ngahirkeun kana khabar oge sami ceuk sakumaha tadi mubtada dina jurumiyah ngahulakeun mubtada ngahirkeun kana khabar tapi di hiji sisi tiasa mun urang hoyong tiasa kitu khabar di awal mubtada diakhirkeun tiasa mung aya syaratna salah sawiyo syaratna nyaeta illa dharara asal toh aya kamadaratan maksudna di dieu diterangkeun dina sarahna wa yajuju taqdimuhu idza lam yaksil
bidzalika lafzun wa nahwuhu. Jadi menang eta khobar diawalkeun mubtada diakhirkeun menang. Asal lafzun teu aya kakaliruan dina pada memindahkeun anak khobar ka awal mubtada ka akhir kitu. Jadi kesimpulan nama mubtada teh nyaeta isim anu diropakeun tur disepikeun tina amil bangsa lapan. Oge khobar isim anu diropakeun sami keneh mung disaranekeun kana mubtada. Sinarang mubtada jeung khobar mah moal kapisah. Sabab lamun di mana-mana aya mubtada pasti aya khobar kapayuna. Moal henteu pasti walaupun sa kadang sok kapisah ku harap atap, kapisah ku huruf jar, kapisah ku dorok jeung sajabana, tapi teu ngahalangan kana posisi nu mana mubtada jeung khobar pasti ngarendeng anu mana misalkeun di mubtada ti awal terus jar majrur terus pasti kepayunan aya khobar. Tah sakitu wae di isim kuring hapuntena milih aya bahasa anu teu merenah. Oge bahasa anu teu kahartos mun sim kuring nuju diajar salahna ge wajar dan nuju diajar oge bener wajar da aya nu ngajarkeun. Tah sakitu wae dicekapkeun sim kuring hapunten milih aya kalepatan kun masopa lamun kadar. Nah, candak anu saena piceun anu lobona mugia naon anu dibagikeun ku sim kuring bisa bermanfaat kanggo salarea khususna sim kuring umumna ka salarea. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.